Geus hayu bos, ieu target aman, garabegna areuweuh wayah ieu mah. Aslina. Naon komat? Naon bos? Cokotan barangna anu beurat. Ah, anu beurat. Soalna berat mah. Hargana mahal. Wah, piraku. Asli. Geus atuh hayu. Bos, ieu lokasina. Oh iya, Ieu bener. Coba tuh, mana ka jero? Urang di dieu. Apa? Urang ngintai di dieu. Komat, beurat. Ah, siap bos, laksanakeun. Ya, bro, kita di pohon, Ci. Anjing, atuh aing tinggal bae. Ih, bos dari pohon, Ci. Besok buru-buru ka jero. Siap bos. Komat, beurat. Nah, beres bos. Mas, Bos, bos, pokokna mah ieu berat. Wah, asli berat, naon eta? Ah, coba di ditu tinggal kita. Ayo. A few moments later. Ini penasaran eh. Naon eta nu dibawa? Ah, bos, pokokna mah ieu berat. Kecek bos, anu berat geus tangtu mahal. Mata kita berat bos. Wah, deh, adeh, adeh lah. Mana anak buah nu paling oke lah. Buka, buka, buka. Oke, siap bos. Ah, ieu nu paling berat bos. Ah, bengong sia. Ieu udah bakal di mana? Lebih sia. Ah. Pokokna mah kan cek bos, mau deui anjing. Buka, buka, buka. Oke, siap bos. Ayo, urang. Eh, gimana ada ngomong dia nih kaki. Ah, Bengong kia, manya nu kieu beurat. Mata kita berat bos. Hatur nuhun kasadaya baraya anu tos satia ngabandungan ieu video anu teu rame, semoga makin seueul seueul dan seueul. Salam nyaho, sampurasun.